Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma fassalli wa sallim wa barik ala rasulir rahmah Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi hudatil ummah salatan wa salaman daimaini mutalazimaini ila yaumil qiyamah. La haula wa la quwwata illa billah faqultu wa billahi taufiq wal hidayah. Amma ba'du ay wa ba'da tahiyyah wal hamdalah wa syahadah was salawah. Faqala azza wa jalla fi kitabihil karim awil ayatil karimah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tazawwajul wadudal walud fa inni mukatsirum bikumul umama yaumal qiyamah. Wa qala sahibu matni Zubad, walimatul ursi bisyatin qad nudib lakin ijabatun bila udrin tajib. Wa in arada man da'ahu yakulu fa fitruhu min saumi naflin abdulu. Hadratal mukarramin, segenap para alimil ulama, para kiai, tokoh agama, tokoh masyarakat, wabil khusus guru urang sararea al mukarram Kiai Haji Jundan Janapi, sahibul bait sekeluarga, para mubaligh, para qori, khusus kepada pengantin baru, urang doakeun mudah-mudahan rumah tanggana sakinah mawaddah warahmah, dipasihan turunan anu seueur soleh tur sarolehah. Mugia rumah tanggana senantiasa berada dalam naungan ridho Allah Subhanahu wa taala. Tak lupa kepada hadirin hadirat kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Semoga langkah kaki kita dan ayunan tangan kita dina tempat ieu anu dongkap kana ieu panempatan, anu kumpul dina ieu panempatan, mugia kumpulna urang sing kalebetkeun kumpul tina raraga ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Ya Rabbal tukang son tukang son mang sapekerna sangareupeun ka dieu ye hiji tah lah teu kudu tukang son meureun punten mamang ge bisa tah tah gitu. Jadi kula ge hayang ngadenge kula sorangan gitu man. Hadirin hadirat kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, paran kamaklum ku urang sararea
bahwa Allah ngadamel segala sesuatu selalu berpasang-pasangan. Wa min kulli syai'in khalaqna zaujain, cak Gusti Allah, bahwa segala sesuatu yang Allah ciptakan itu selalu zaujain, laki rabi, sajodo sajodo, aya luhur aya handap, aya kaler aya kidul, aya kulon aya wetan, aya poek aya caang, aya berang aya. Ayeuna peuting isuk bakal datang berang. Idza kanati syamsu tali'atan pannaharu maujudun, apabila mata poe datang mencorong pannaharu maujudun, maka siang telah datang. Siang datang malam pun hilang tenggelam. Siang dan malam ayat Allah, poek jeung caang ayat Allah, kaler kidul kulon wetan luhur handap eta sajodo ayat Allah subhanahu. Aya jangkung aya pendek sajodo, aya nangtung aya diuk sajodo, pegel nangtung tinggal diuk sajodo. Aya nu hadir aya nu caramah sajodo, nu hadir seueur nu caramah teu aya malongo. Nu caramah aya nu hadir eueuh nu edan ngacaprak. Sajodo. Naon nu teu sajodo kabeh ge sajodo. Bangku layana meja sajodo, di luhur meja cai layana kue sajodo. Icai can aya jodoan. Mun ayat Allah anu sajodo sajodo ndek disebutkeun make biwir sungut ngabudah moal anggeus nyebutan ayat Allah. Mun ayat Allah anu sajodo sajodo kita tulis di atas kertas, seluruh kertas di jagat raya kita kumpulkan, pulpena sakabeh tatangkalan di jagat raya, mangsina tintana cai anu aya di seluruh lautan, yakin ayat Allah tidak akan pernah selesai tertulis. Kullau kanal bahru midadan li kalimati rabbi lanafidal bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimithlihi madada. Andaikan seluruh laut yang ada di jagat raya dijadikan tinta untuk menulis ayat Allah, lanafidal bahru, yakin cai laut akan habis qabla an tanfada kalimatu rabbi, sebelum selesai ayat Allah tertulis. Ngandung harti, diucapkeun datang ka iraha bae, ditulis di sakumaha kertas pulpen jeung mangsina tintana sakumaha bae, eta ayat Allah moal rengse diucapkeun, moal anggeus dituliskeun. Geus teu kudu jauh-jauh untuk memulai mengoreksi ayat Allah. Ternyata dalam diri kita pun ada bahan muhasabah, bahan evaluasi dari sekian banyak ayat-ayat Allah subhanahu. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Dan dalam diri kamu apakah tidak engkau jadikan pelajaran? Lamun berang aya petingna eta sajodo, lamun bapa urang lalaki aya layana nyaeta awew. Awewe pasangana lalaki, lalaki pasangana awew. Ngeunaheun tinggal we doang. Teu meunang lalaki bogoh ka lalaki, awewe bogoh ka awew. Mun barang aya petingna, mun poek aya caangna, horeng lalaki aya awewena, eta kabis sajodo menang ngapasangkeun, menang ngepaskeun Allah subhanahu. Lamun belah ditu aya ibu-ibu, belah dieu aya bapak-bapak, eta sajodo aya lalaki aya awew. Alhamdulillah.
aya saha eta diburi. Agnes Monica. Oleh karenanya dalam Al-Quran anu eta Al-Quran 30 juz teh jumlah ayatna 6.660 ayat teh anu 114 suratna salah satu surat diantara surat-surat Al-Quran aya hiji surat ngaranna surat An-Nisa. An-Nisa teh hartina awewe. Kunaon eta surat dingaranan An-Nisa hartina awewe numatak eta surat dingaranan surat An-Nisa karena 176 ayat dina eta surat pangseueur-seueurna nu dicaritakeun urusan awewe. Wah kacau. Aya emak-emak. Emak-emak eta aya dua, nunggu sekolot, emak-emak di dieu, aya kene nu ngora emak-emak ngaranna Manohara. Surat An-Nisa 176 ayat. Di dalam surat tersebut yang paling banyak diceritakan adalah urusan yang berkaitan dengan wanita. Aya hiji di surat dina Al-Quran surat At-Tolak. Didinya ge diceritakan urusan awewe tapi tidak sebanyak dalam surat An-Nisa. Maka mufassirin mengatakan surat An-Nisa sering disebut An-Nisa Al-Kubro, surat At-Tolak sok disebut An-Nisa As-Sugro. Dina surat An-Nisa ayat pertama kita merupakan objek daripada Allah Subhanahu wa taala menjadikan sebuah kitab. Surat An-Nisa bahan pertama ayat pertama menjadikan bahan renungan mun poek jeung caang lalaki jeung awewe. Dina ayat anu pertama Allah memberikan peringatan A'udzu billahi minasyaitonir rajim Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidah الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها. Tukang son basna kurang naik jeung volume. Ya ayyuhan nas, wahai manusia, ittaqu rabbakum, takwalah engkau kepada Tuhanmu. Ittaqu rabbakum, anjeun teh kudu sieun ka pangeran anjeun. Dina ieu ayat urang titasieun ka pangeran. Yang jadi pertanyaan kita, pangeran mana nu kudu disieunnan? Sebab urang cicing di negara Indonesia. Di Indonesia banyak agama yang dilindungi oleh negara. Kabeh ngaku boga pangeran. Mereka mengatakan kami punya Tuhan. Kita pun melihat mereka menyembah selain Allah. Sedangkan yang dinamakan Tuhan, kullu ma'budin ilahun, setiap yang disembah itu adalah Tuhan. Kristen mengatakan punya Tuhan. Buddha ngomong naboga Tuhan. Hindu ngomong naboga Tuhan. Konghucu ngomong naboga Tuhan. Padahal mah la ilaha illallah, teu aya pangeran anu hak dikaulaan. La ilaha illallah ay la ma'buda bihaqqin fil wujudi illallah, anu aya dikaulaan henteu berhak anu aya disembah, teu aya nu berhak disembah, nu teu aya berhak dikaulaan, teu aya nu berhak diibadahan angin wungkul Gusti
Orang Kristen ngomongna boga pangeran, malah Kristen mah ngomongna pangeran ayat 3, Tuhan Ibu, Tuhan Bapa, Tuhan Anak, aya kitu mah pangeran boga besan. Orang Buddha ngomongna boga pangeran, Hindu ngomongna boga pangeran, Konghucu ngomongna boga pangeran. Dina ieu ayat urang titah takwa ka pangeran, maka supaya ulah sampai salah kasaha urang takwa jeung kasaha urang nyembah. Disipatan dina eta ayat pangeran nu kudu dikaulaan, nu kudu ditakwaan, allazi khalaqakum min nafsin wahidah. Pangeran nu kudu ditakwaan teh yaitu Tuhan yang telah menciptakan, dia allazi kum ka anjeun sadaya. Pangeran nu kudu ditakwaan teh pangeran nu parantos nyiptakeun ka urang min nafsi wahidah, tina hiji awak-awakan, min nafsi wahidah, tina hiji bibit, min nafsi wahidah, tina hiji biang. Saha biangna, saha bibitna? Nabi Adam. Nu nyiptakeun Nabi Adam saha? Gusti Allah. Maka teu aya pangeran anu berhak ditakwaan jeung nu berhak dikaulaan angin wungkul Gusti. Urang ti hiji bibit Nabi Adam, kullukum min Adam wa Adam min turab. Nabi Adam tina taneuh, geus urang ge anak incuna ti taneuh, presiden ti taneuh, rakyat ti taneuh, ibu ti taneuh, bapa ti taneuh, nu putih ti taneuh, nu hideung komo, nu beunghar ti taneuh, nu susah ti taneuh, nu jangkung nu pendek tina taneuh, haji pudoli ti taneuh, dulur kabehan tina taneuh. Geus hakikatna mah ieu urang kabehan dulur misan jeung batu bata. Ai batu bata tina naon? Urang tina naon? Baraya. Kenteng mamang eta kenteng ulah gagabah. Dina taneuh Allah nyiptakeun urang tina hiji biang Nabi Adam. Ternyata wa min kulli syai'in khalaqna zaujain. Nu diciptakeun ku Allah selalu sajodo. Mun beurang aya peutingna horeng Nabi Adam ge teu sorangan. Allazi khalaqakum min nafsin wahidatin wa khalaqa minha zawjaha wa khalaqa minha lan ngadamel ya allazi minha tina nafsi wahidah zawjaha kana papasangan nafsi wahidah. Setelah Allah selesai menciptakan, diciptakan oleh Allah seorang pasangan Nabi Adam. Setelah Allah selesai menciptakan Adam, diciptakan pasangan Nabi Adam nyata Siti Hawa. Wa khalaqa minha zaujaha. Allah menciptakan minha daripada nafsi wahidah, daripada tubuh Nabi Adam, zaujaha, diciptakanlah pasangan Nabi Adam nyata Siti Hawa. Dina naon diciptakeuna? Tina tulang iga anu belah kenca anu bengkok. Hawa wanita tercipta daripada tulang rusuk yang bengkok. Seluruh awewe termasuk orang dieu nu dingaranan awewe mah diciptakeun tina tulang iga anu bengkok, makana awewe mah pikirana bararengkok. Bengkok, mudah marah, mudah dirayu, mudah tersinggung awewe, mudah curiga. Kadang-kadang salaki ngojek jam 7 peuting jan pulang padahal mah kempes motorna, mulai curiga moal salah bapak sia mangabonceng jablay. Tak awewe. Tapi lalaki ulah adigung. Neng awewe ibu ulah sedih. Sanajan wanita tercipta daripada tulang yang bengkok, tetap posisi terhebat berada pada kaum wanita. Amin, Bu. Lalaki sanajan jangkung gude, gude tanagana, gude kumisna, gude ambekna, moal menang ngelawan awewe mah. Awewe mah hebat. Bukti kehebatanana mana? Mau gunung 2 sorangan bae. Hai urang lalaki payah, lalaki mah mondok 2 ge dibantuan manuk.
Hebat awe mah. Ya. Dengan dipasangkannya Adam dan Hawa, dengan diciptakannya manusia yang berpasang-pasangan Adam dan Hawa, kita pun mampu melihat bahwa Allah bener boga sifat anu wajib bagi Allah nu 20. Di antara sifat yang wajib bagi Allah ada satu sifat, nyata sifat kudrat hartina kawasa. Dengan kudratnya Allah terlihat kekuasaan Allah. Allah mampu menciptakan sosok manusia bila abin wala umin, tanpa ibu tanpa bapak. Borojol kudrat Allah nembongkeun Adam teu boga ibu teu boga bapak jadi manusia. Malah dengan kudratnya Allah, Allah pun menciptakan sosok manusia hanya punya bapak tanpa ibu, Nyi Siti Hawa. Bahkan terlihat nampak kembali kudratnya Allah, tercipta seorang manusia yang hanya punya ibu tanpa bapak, Nabi Isa alaihi salam. Terlahir dari seorang wanita yang suci, hafizah. Seorang wanita yang meraksa dirinya, tidak pernah dan belum pernah disentuh dan dijamah oleh laki-laki, belum pernah dinikahi oleh siapapun, Ibunda Maryam. Di balik keperawanan Maryam, Allah menitipkan benih kenabian dan kerasulan di rahimnya Siti Maryam. Tidak punya suami, dengan kekuasaan Allah, Siti Maryam ngandung Nabi Isa alaihis. Aya nu bila abin wala umin, tanpa ibu tanpa bapak, Nabi Adam. Aya nu boga bapak tanpa ibu, Nyi Siti Hawa. Aya nu boga ibu teu boga bapak, Nabi Isa. Aya kos urang mah aya ibuan aya bapaan, jadi urang. Sanajan aya ibuan aya bapaan ge mun Allah teu ngersakeun hiji jelema kudu boga anak, teu saeutik nu teu anakan. Bener kitu. Geus anak mah rezeki teu bisa dihayang-hayang, teu bisa dihalang-halang. Aya hiji awewe datang ke dokter minta perangsang kehamilan supaya lekas hamil, supaya cepat hamil. Sanajan diinum eta pel, la ta'siru kullu syai'in minal kainati bitab'ihi. Pel perangsang kehamilan tidak ada artinya. Lamun ku Allah, cak Allah moal reuneuh maneh. Sanajan nginum perangsang kehamilan tetep bae moal bisa reuneuh. Aya deui hiji awewe nu datang ka dokter minta pel KB, maksudna embung reuneuh. Sanajan diinum eta pel KB embung reuneuh, maksudna mun cak Allah kudu reuneuh mah moal bisa dihalangan ku pel KB. Teu saeutik awewe nginum pel KB. KB mah KB, reuneuh mah pel KB diinum reuneuh keneh bae. Diinum deui reuneuh keneh bae, lantaran ieu meureun rada marah rada jengkel. Nginum manginum pel KB reuneuh deui reuneuh deui. Nginumna rada dibalangkeun, murag pelna ka taneuh, dicongcong ku kotokna, tu kotokna kabeh endogna dua bae. Pel KB teu mempan nyuntik 3 bulan sakali nyuntik ka dokter, Pak, embung reuneuh, sanajan disuntik mun cak Allah kudu reuneuh mah reuneuh bae. Munasabah reuneuh bae nama dokter mah nyuntikna 3 bulan sakali. Aya salakina monggal peuting nyuntikan bae. Dokter mah jarumna nya leutik. Obatna ge encer. Aya salakina mah jarumna nya gede. Nya hidung. Obatna kentel deui. Awas bujang jeung parawan cicing moal ngarti urusan mesmeo mah. Pel KB geus diinum, reuneuh keneh bae, pindah ka suntik, reuneuh keneh bae, sampai frustasi ieu awe teh ngalamun, kudu kumaha deui ieu nyareatan supaya ulah reuneuh keur ngalamun, jol be salakina. Eta teh ani ngalamun. Diusapan ku salakina, cak salakina teh ani. Apa yang kau lakukan, Ani? Teh Ani ngajawab, saya nggak mau hamil lagi. Terlalu, Ani. Kumaha cenah kakak nyareatana,
jadi obatan geus disuntik geus tapi pireuneun ieu asana nembong di bae cak salakina tenang ulah sieun lamun maneh embung reuneuh kabeh geus suntik geus ke lamun urang tempur rudal kakak dibungkus. Sanajan dibungkus rapi lamun cak manehna moal kudu reuneuh. Al insan bitafkir wallah bitakdir, manusia hanya rencana sebatas syariat, wallah bitakdir, Allah yang menentukan berujung kepada hakikat. Sanajan dibungkus rapi mun cak Allah kudu reuneuh mah reuneuh bae bisa bae bungkusna bocor. Atawa lantaran dina Quran surat At-Tariq yang geus dibejakeun khuliqal insanu mimma indafik, manusia tercipta daripada cai anu muncrat-muncrat, bisa bae lantaran caina muncrat bungkusna coplok, eta bungkusna coplok leupas asup ka jero beuteung pamajikanna 9 bulan di jero beuteung bungkusna pas lahir keluar anakna make jubah. Maka ketika kita mengatakan mustahil cenah je ai eta jelema teu boga salaki mah Nyi Siti Maryam ngelahirkeun Nabi Isa, mustahil hanya punya bapak tanpa ibu jadi Nyi Siti Hawa, mustahil tanpa ibu tanpa Adam jadi seorang manusia, tanpa ibu tanpa bapak jadi manusia. Boleh kita berkata mustahil, tapi Allah punya sifat kudrat, dan sifat kudrat Allah teta'aluk ke jeung barang anu mustahil. Apabila Allah punya kehendak, tidak ada yang sulit, tidak ada yang sukar, tidak ada yang mustahil bagi Allah. Apabila Allah menghendaki sesuatu, innama amruhu idza arada syai'an ayyaqula lahu kun. Tinggal kun, jadi payakun, maka jadilah. Kun payakun itu ayat Allah. Pikirkeun bahan iktibar, bahan renungan. Tapi sayang di Indonesia kun payakun pakai judul film. Aya sinetron judulna kun payakun, editor plus sutradarana ustad, kabina-bina teuin ustad nyen judul film make kun payakun. Mungkin tenggelamnya kapal, mungkin jatuhnya Hercules, mungkin bencana silih berganti, bisa saja salah satu sebab diantara sebab datangnya musibah. Ayat Al-Quran sudah dianggap tidak punya arti, direndahkan, dihinakan, dijual belikan. Wala tashtaru bi ayatillahi tsamanan qalila. Bukti jeung nyata, contoh jeung anu jelasna, jelema anu ngajual ayat Allah eta kun payakun pakai judul film. Ayeuna nyin film mah hak pribadi mangga, tapi judulna ulah make kun fayakun. Judul film mah atuh kos baheula bae Panji Tengkorak, Pertarungan Iblis Merah, Naga Bonar, Pendekar Mata Satu, Cangcut Berdarah. Judul film Si Botak Berambut Panjang, Tendangan Kaki Si Buntung, Lirikan Mata Si Buta, Si Ompong Yang Tak Bergigi. Eta judul film ulah make kun payakun. Tuh dulu kun payakun Allah mah bahan perenungan bagi kita. Dengan kun payakunnya Allah, Allah menciptakan manusia Adam tanpa ibu tanpa bapak. Dengan kun payakunnya Allah, Allah menciptakan ibunda Hawa hanya punya bapak tanpa ibu. Dipasangkan Adam dan Hawa oleh Allah. Selesai Hawa tercipta dengan bentuk yang sempurna, gelis bangetna, gelis sagala-galana. Nabi Adam bogoh, brontok, demen. Nabi Adam cinta, dek ditubruk. Cak Allah ulah waka nikah heula, ditikahkeun ku malaikat Jibril dengan mahar atau mas kawin, membaca sholawat kepada junjunan kita Nabi besar Muhammad. Mas kawina sholawat, maca sholawat ka Kangjeng Nabi.
Adam jeung Hawa nikah mas kawinna maca sholawat. Yeuh di dieu aya parawan aya neng. Neng daek di mas kawinan sholawat. Hah? Kuari mamalain udaikeun. Ditanya ge ku calon salakina, neng kalau kita nikah mau minta mas kawin apa? Lah beliin motor meong aja. Sholawat mas kawin, kenapa bukan emas dan permata, intan dan berlian? Malah maca sholawat ini sebuah dilalah bagi kita bapak anu boga anak parawan mun nyiar piminantueun ulah nempo dundiana deuleu agamana Islam talain sanggeusna Islam salat tatilok. Itu agama nu dijadikeun pilihan utama. Kitu kene ka pamuda mun nyiaran pi pamajikaneun ulah geulisna bae. Kajen teuing boga pamajikan mah geulis ge nu penting daek salat. Kolot baheula wasiat mun maneh rek nikah siaran parawan anu daek ibadah nu daek diajak turun ka sawah. Lamun awe daek ibadah nyieun tenang ka rumah tangga. Mun awe diajak turun ka sawah daek berarti siap diajak susah. Geus ka urang dieu pamuda mun rek nyiaran pi pamajikaneun siaran parawan anu jebrag sukuna. Naheun ngoyosna teh hanggeus. Gitu. Ya. Jadi ini sebuah isyarat dilalah ka urang endek ngawinkeun anak nu ditempokna ulah dunyana naonna agamana. Dan jangan sekali-kali kita menghinakan agama kita, mengorbankan akidah hanya dunia yang bersifat fana. Tidak sedikit umat Islam ai anak nama parawannya geulis nya Islam kunaon boga salaki Korea. Ulah boga parawan ulah dibikeun ka Kristen, ulah dibikeun ka Buddha, ulah dibikeun ka Hindu, ulah dibikeun ka Katolik, ulah dibikeun ka Konghucu. Daripada ka Konghucu mah mendingan jengkong sarip. Enak juga kalau muda. Kalau kayak emak mah bisaan bayi Agnes Monica ya. Ulah bu. Ayeuna timbul pertanyaan dari sekelas perawan, cak awet teh kumaha cenah ka haji lamun kami awewe anak perawan ku kolot neuk dikawinkeun jeung jelema nu beda agama. Wajib urang hormat nama tapi taat nama lebah dinya parentahna kurang haram ditaatan. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Haram taat ka makhluk mun makhluk nitah doraka ka Gusti Allah. Dengan iman yang kuat, dengan agama yang teguh, anakna ngomong kieu, "Ma, kula neuk dikawinkeun jeung saha?" Geus ulah nanya saha-sahana, nu penting beunghar calon salaki sia. Agamana naon? Ulah ngomong-ngomong agama, bosan agama deui. Aing mah cenah hayang boga minantu anu beunghar, anu sugih, geus ulah ngomong jeung ngalirik agama. Cak anakna teh, "Ma, sanajan sugih beda agama mah neng mah alim." Naon heula agamana? Kristen. Cak anakna dengan tegas, daripada saya ditikahkan dengan orang kaya tapi beda agama, lebih baik saya menikah dengan orang pilihan saya, orang sekampung dengan saya, seiman seakidah, walaupun sederhana, imannya sama, akidahnya sama, Alek namanya. Cak si Alek, nok si Alek mah kos urang, mah urang susah manehna sarua, urang malarat manehna sarua, pan agamana sarua. Anak nangadalil, ingat mak kata pepatah aspirin bintang 7, anak Belanda mandi dikali. Biar miskin asal setuju, harta benda bisa dicari.
Ditembalan ku mana? Alah cak mana teh kacang panjang ngarang-rangan don kukuk hararejo si Alek nganjang kaburangan ngeringkuk nangguan kejo. Tuh. Jadi Islam pada Islam temenang jelema Islam kawin jeung di luar agama Adam dan Hawa menikah di alam sorga ditikahkeun ku malaikat Jibril mahar mas kawin membaca sholawat sebagai manusia biasa Adam dikaruniai turunan wabatha minhuma rijalan katsiran wa nisaa wabatha ay farraqa wa nasyara gumelar di alam dunia minhuma daripada dua bibit Adam jeung Hawa rijalan katsira geus marijalan make katsira lalaki jeung awewe ngabludag di alam dunia anu sakilobana eusi jagat raya bibit biang nama nyi Siti Hawa jeung Nabi Adam alaihis Adam jeung Hawa nu ngajadikeun gumlarna dunya pinuh ku eusi dina bangsa manusia. Adam jeung Hawa dua bibit anu ngajadikeun biang reuai di alam dunya lalaki jeung awewe. Maka dalam ayat berikutnya pun Allah berfirman wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham. Wattaqullah dan hendaklah engkau takwa kepada Allah allazi tasaaluna bihi di mana lamun anjeun barang penta teh pansok nyebut ngaran Allah geus ulah keur barang penta da bae nyebut ngaran Allah maka di luar barang penta teh kudu daek nyebut ngaran Allah dina salat dina zikir kudu daek urang teh ngalakonan salat kudu daek urang teh ngalakonan parentahan kudu daek urang takwa ka Allah ulah barang penta na bae mah mau ngaran Allah wattaqullaha allazi tasaaluna bih anjeun teh kudu takwa ka Gusti Allah pan lamun barang penta anjeun teh sok nyebut-nyebut ngaran Allah kebiasaan orang Arab mah tanyakeun ka Mang Haji ka Bi Haji Ibu Haji dan Bapak Haji eta di Mekah anu jajaluk di pinggir jalan menta nama ka urang nyuhunkeun sedekah nama ka jelema tapi eta Arab lamun barang penta ngomongna kieu ya Allah haji sedekah memeh menta ka urang nyebut ya Allah heula maka cakus ya Allah wattaqullaha allazi tasaaluna bi anjeun kudu takwa ka Allah pan